medali. Eres, eres. Lah, lu mawi urang selihat pun nang sami-sami wae. Tak nun. Kapair macem calik nesah apa-apa sanggup. Aduh ayah. Ya, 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 ini ya. Kemarin aku bapak.
Nepi ka tega ka bapa mitna hareuna handoma. Nyerahkeun sia teh bisi pajarkan heuh. Manya ka karasa kalijo reuneuh. Kantos nyicipi. Kantos nyobain. Nuhun Kang Semarmo. Abdi pun sasa jiga teh waktu heuh. Diterima pun. Aya naon ieu teh suhut? Aya naon suhut? Wah, aya naon. Oh kieu ka siapa kabis buat teh? Masa bunga anu kaya higa. Biasa patepung lawung patepang larai paamprok cobok nyum mungkuluk dila iwat katunda dimaksud kumaksud kadua perkawis uang bunga anu tanpa tani lamun dibandingkan jeung gedena gunung lebih gede-gede ka bunga tewa kuningal sepak terjana hidup selaku pengaman dunia pahlawan pengaman dunia. Nyata kita terparantos gaduh sertifikat atau napi rampi sertifikat di lapisan dunia yang hidup teh kengeng kehormatan tertinggi jantan lama milik layak pangajin sebagai nyata satria pahlawan pengaman dunia. Ia teh sasana teh langsung hidup teh paratus ngabantu kana kinerja uang uang teh batara ai batara teh tugas teh ngarengsekeun pacogregan kadoliman kasarakahan kabiadaban kapemisan kamurkaan manusia manusia di jagat raya probadita cariusan uang nembe tawis kami kana kabodohan putra panjenengan uang atuh kan tenang. Sapaos kami kabodohan katut gaca moal bade ngijing sila bengkok sina mah. Bujeng kapulutan ge mutan lapatin dere wa. Duh, kasep kumaha kasep. Tapi salajengna tapi sapaksa teh kumaha teh kieu kasep. Cunuk waktu ningan mangsa. Yen ua setiap tahun sok ngayakeun hajat samrat. Hajat samrat. Naon ari hajat samrat teh mah? Ari hajat samrat teh hajat gede. Nyaeta muka tutungkusan kolot baheula. Komitna. Eh, tutungkusan teh pahis lain nya. Tungkusan. Tutungkusannya. Adat istiadat baheula pepernian ngeunakeun mata teh. Nya kaeta. Juga di mungkusan hidangan deh temak hidangan ku tinggi mungkusan ini salah baru ya temak hidangan deh ayo kopi make kerewan kedangan lah kan ada lila kele waktu lagi kumi laras iya tuh mungkusan kolak bahila teh nyata muka hiji pepernian anu disebut sastra yen rahayu pangwati diu. Sastra yen rahayu pangwati diu. Naon ari sastra teh? Ari sastra teh tulisan semesta. Tulisan semesta. Tulisan. Mahatna. Ari rahayu teh artina salamet ai pangwati diu teh ieu teh tina panggodana setan panolakan. Tahun ke tahun, tahun ke tahun dina keagamaan Islam anu sakabeh megang eta agama ieu teh ibaratna teh taut nyalindung abdi ka Gusti tina pirang-pirang godaan setan anu dilana. Ayana, ning baheula geus acan aya, yeah. Acan aya agama ge aya tutungkusan kitab nya. Nah. Ai sunat teu leupas ti nek nya eta. Pan sabudi teh. Sirip, siril, siloka, simul sareng sasmita. Tah eta sirilipna sastra yen rahayu panguat tinggi.
Sinirna jadi sastra Jendra Rahayu Ningrat. Teaya Panglati Biu diganti ku Jendra. Ai Jendra teh asal kecap tina Jaya jeung Indra. Jaya unggul, Indra kuat, sarwa kuatna sarwa unggulna antara kahadean jeung kagorengan. Kaingan kajahatan teuweuh ai sarwa kuatna goreng jeung hade mah leres akang. Heuh di Bandung mah masyarakat masjid pagede-gede. Ulama pabalata. Ahli masjid warawiri. Pasantren di mana-mana madrasah haleuyah. Ai kajahatan mah geuningan teuweuh euy anger we aya. Aya wae. Heuh ta eta. Carana oge meureun ieu teh lain eueuh tapi ngurangan tina kajahatan carana balik deui kana fitrah syarat manusia. Ta eta bener pisan kana cebot. Lah. Ai hartosna rahayu sarama. Ai ningrat ning teh di rap alam dunya. Salamat manusia di alam dunya lamun sumener kana ieu kitab. Datang teh Islam pan ieu teh Quran disebutna. Ya. Wah. Aya anak. Saya jeung si Oka jadi sastra jendra pondok sastra tulisan. Lain tulisan anu tuliskeun kana buku make pulpen, tapi tulisan anu aya dina uteuk jeung hatena manusia. Nya eta jendra Jaya jeung Indra. Kahadean jeung kagorengan itik datang teh agama jadi amar ma'ruf nahi munkar umat jakana kahadean nyegah kana kamaksiatan. Disimulkeun ka dieuna ceuk simul jadi sasajen. Ana sasajen teh si goreng kitab ieu sasajen. Bacaeun sarea. Sasajen. Oh, jadi sasajen teh eta teh kitab kita. Naon bentena sasajen sareng susuguh? Ai susuguh mah sagala diayakeun pakaka. Seprit bubuahan jeung sajabana rujakan kekembangan bebeutian. Ta eta mah susuguh. Ai sasajen. Sasajen mah ngan tilu rupa. Hiji kalapa, dua cai bodas, cai hideung. Lumuhun, lumuhun. Nah, bet kalapa, ai kalapa teh bahasa Sanskerta kala teh waktu, pak teh patempatan antara panduan. Jadi berang lambangna cai bodas, peuting dilambangkeun ku cai hideung. Berang peuting teh manusia, teu jauh teu nyaritakeun ruang dan waktu, waktuna hirup geus paeh urang bakal ruang. Kajat samrat anu sok diayakeun sataun sakali gelar budaya di Tewarwati. Budaya, budaya. Sok loba jama anu salah persepsi. Salah persepsi kumaha? Yen budaya teh wayang golek. Yen budaya teh calung. Yen budaya teh jaipongan, elektunan, rongeng jeung sajaban. Eta mah sanes budaya nu kitu mah seni. Da budaya mah ayana dina hate manusa. Ai budaya teh peradaban. Malah dina sejarah nyaritakeun asalna budaya teh tina kecap budayana. Ai budaya teh budi pakarti, ayana teh ajaran. Satiap urang nyaho bener jeung salah eta jama berbudaya. Aduh. Ayana. Ajaran geuning budaya teh sae satiap jalma mieling kana poena ngayakeun hajat samrat gelar budaya ieu teh gelar ajaran supaya kasunaan teleupas tina jati dirina. Dinten enjing waneh ngayakeun hajat samrat wayana hidup pangnyebarkeun ieu uleman ka saban nagara. Uleman ieu kudu katerima ku raja. Nah sewang-sewang kula ngagem pian jadi pasrahkeun ieu uleman ka saban nagara. Naon uang miwarang hidup margi hidup pakagungan jenengan Surya Pringa
nyata bisa awas paninggal tidak mangsa tengah peti. Bisa 24 jam dia nyebar di lemah. Hei, dia lemah. Nyangakin bulan. Ula kaget dia lemah. Hari-hari lemah. Bagus warnai pun di lemur matu dayak mana karang panglayungan sakingan di bangkodan sampe siada can kaulah nanya kenaran perlu dikanya hoken ayin teraja bengar nanya ken kebengaran nanya kentengaran ramada. Ngaran kaulah teh kalah serengi. Sabar cina, cak. Hei ke kuping gua beli mah bau tai. Cuhi teh. Ke mana wae jauh-jauh, ayo tukang segitu jelas, ayo deket meni. Nampu tekan ini. Ayo cik silai nao. Nini uti. Nih, wah nusya buluan, goblok. Rukmini dengan kakak terhari kan syak itu jelas nini juga kan bacaan kamu doang ke bawah hari kada akan terhari ya ala syabi dong kalah seri di mana kaulah teh nyatana di negara Bata Merah tatangan apa takon di liok Bata Merah bener pangka raja patul maki tu lupa ke raja hari anak ayo goreng lupa tengah-tengah acan. Tongsok sinar sinir ke anak tiap mali dah bikin lagi lain kahayang abdi dan kenapa dapat dilahirkan itu anak kahayang kasih baik kolot miuni pinguin kalah sering Cacana bejakeun maksud nek nanyakeun ieu nagara Dwarawati teh lan kapino? Leres? Aek leres.
Jadi Indrawati, ya pisan mana nungaku Batara Kresna? Kaulah. Wah, kabeneran. Ari eta saha nu tukangeun sampean? Entong jaluna nu hideung ditecek. Panuju. Baing disebut entong jaluna, sareng entong jaluna muning rek nom. Nya muning nom geu modot. Sanes eta teh pamongan kaula namina teh Semar. Semar, Semar. Ari eta nu baju hideung nu beungeutna beureum aneh aya tomat diiket. Anjing sia. Goblok teh nyahoan aing jeger Cikalong. Hina kan. Tumahina euy. Genap sumai bulan niar pinar juun kia-kia gitu aing teh pribumi wajib dihargaan kia bukan si cepot mata gimir selanjutnya di sia gede mau ada terajaan anjing wain dah di sia aing ku polisi di sia ku tentara di sia dah lamun kubangnya moh tanung aku berjanji gue rebo akan bayar. Datang ke bang emok nyumput Aitan mau ditagi Aitan nganyuk wae. Dong jangan ada oi. Makanya nyebutkan tomat diikat kawas banget sia kasep. Bisa goblok. Sia gitu bawa lain sika banget maneh deh. Dibalik nah dibalik. Dibalik sia gitu banget sia sika bawa lain gitu. Ah jahit yang gitu. Eh, kata dia gitu. Ese sih masih jadi papa gahar. Jelas. Jelas. Moal, aing marah sieun. Jeung aing yang geus teu poker. Ulah jah, beuri ribut jah. Tuman. Tong diancap nu kieu mah bisi ngajago lah. Katampalan ngahargaan ka pribumi. Kalau kan ngahina make jadi beuri tomat diikat goblok sia. Sakit itu banget sih ada pukul rupa deh. Coba ada kanjut misalnya gitu. Nah, Tuhan yang jangan ya. Tidak Allah sih buat. Ulah sekali. Ulah sih, ulah sih. Ulah sih, ulah jangan ya, aing mah. Karena saran aing. Bisa penyakit aing elehan, aing mah. Kali, ulah sih buat, ulah sih buat. Ulah sih, ulah sih, ulah sih, ulah sih. Namun benar sih. Kali, kali, kali. Sok cepat, sok jah, sok atau sok cepat, sok jah kacang jah, sok, sok cepat, sok aja, sok berapa? Ken hati ngeblok dia. Ken gebos ya wungkul ngeblok, gebos wungkul. Eta teh masih kene pawongan ngaranna teh cepot. Opa ingana tu copet mah. Anjing. Geusnya eta dua kali cina kaing nyebut tomat diikat jeung copet. Daguan sih kene geus nu wayang di alun jero kota kuing. Wah, kana teh di jero kota kuing. Aku di dia. Dari eta nu make kopeah abdi nya Agnes Monica. Ya Agnes irung cecang. Agnes mah bangir irungna kawat aing. Akang mah lain bangir. Bangir kalebet. Bisa bisi aya gelutung sia ini. Aya naon? Gelanan tumbuhan he kabeh wadia banget. Kumpul kabeh, kumpul, kumpul. Yeah.
kepingan kawas nepinga. Pangawakan jangkung tuwur si Maladada bodek bewo ceplos pas kopi bang barokan para krama kumimra kadia ondel-ondel. Lewas anu tanya papadangan ninggal ieu pamenteun benteng ti manusia biasa ilamun iki mangarumah kundelahan di kapakatan kalos meni kundelah gasik ditampi gancang ditanya naon maksud sampean datang ke Tuar Mati. Nukahiji silaturahim